Diajar aksara Sunda. Bagean rarangken. Anu kadua, rarangken anu ditulis di handapeun aksara ngalagena. Hiji, panyuku. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun ngarobah sora a jadi u, nulisna handapeun aksara ngalagena. Contona tina ka jadi ku. Suku, buku, kuku, hulu. Kadua, panyiku. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun nambahan sora la dina aksara dasar anu sakaligus ngaleungitkeun sora vokal aksara dasar anu dilarapanana sarta bisa robah sora vokalna gumantung rarangken vokalisasi anu dilarapkeun atawa dipakena. Contona tina ka jadi kla. Taplak, semplak, klakson, seblak. Katilu, panyakra. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun nambahan sora ra dina aksara dasar anu sakaligus ngaleungitkeun sora vokal aksara dasar anu dilarapanana sarta bisa robah sora vokalna gumantung rarangken vokalisasi anu dilarapkeun atawa dipakena. Contona tina ka jadi kra. Kramat, putra, santri, prasasti.